Hadir deh. Naon? Aing teu ngomong ye. Ngomong naon? Aing kamari kan teu jarah karena ibu kolot aing. Terus aing di jalan nemu budak santri. Terus aing ditanya, "Aing teu ka mana?" Cek aing teh teu jarah. Terus cek budak santri teh, "Ceng, dosa gede. Ngadoakeun jelema pae." Terus cek aing teh ya, maksudna naon? Leumpang bae manehna. Terus aing bingung azka, bingungna pas mana? Eta, dosa gede cina. Ngadoakeun jelema pae. Atuh iyo, teu naon? Ngadoakeun jelema pae. Astagfirullahalazim azka. Kunaon? Kumaha tadina? Dosa ngadoakeun jelema pae. Ih, pai, tengerti kitu maneh. Henteu. Ulah-ulahkeun dosa gede. Ngadoakeun jelema pae. Jelema jarah dikubur ge. Haram. Innalillahi azka. Parah amat maneh. Ngaharamkeun jelema jarah dikubur. Atuh iyo. Manya jelema jarah dikubur. Is, kumaha sih? Tadi dosa gede. Ngadoakeun jelema pae. Wari haram, jelema jarah dikubur. Ripuh amat lu majikan marah. Nyusahan sorangan, bah piring sorangan, ngejemur sorangan. Capek ku capek na. So. Woi, ngaji wae. Gimana nu ngomong? Woi, sakit aing hidung letek ada lo. Gimana eta? Ai suara na ayah ari rupa na eueuh. Woi, torek. Ai, jasi goreng. Kana ngulu tahu. Ai naon dia? Kawin ge mang mek ulah galau. Hah? Duang gampang bae deun ditana aing kawin. Kawin mah kudu boga duit loba. Hola, hantakna usaha. Eh, unggal penting aing ngawirit bae. Oh. Bari wirit ge kudu bari usaha. Kaburu eta manuk ngapeot. Ya udah amat. Aing can ngajemur, can naon. Balik ke aing. Kumaha sih? Maksudna? Yo, bye. Aing ngajelaskeun. Oh, gura. Kumaha maksudna? Liur aing mah. Iyo, pai. Deuleum mah hirup keneh, ulah sok dinoakeun. Gura pae dosa gede. Maneh daek ku aing. Didoakeun gura pae. Ih, embung. Alah, aing ge embung. Kadoakeun jelema pae. Bisi dosa. Oh. Terus soal jelema jarah dikubur kumaha? Tah, maksudna mah piraku teh apa? Jelema akur jarah dipugu-pugu dikubur bae. Teu salah teu naon. Eta haram teu meunang. Oh, bukan aing mah nuker jarah di kuburan. Kitu dikubur. Ih, lain kitu maksudna. Oh. Eta mah bahasa lalegan santri jeung pai. Aing ge nyaho. Gu aing keur ieu mah. Lieur teu paham. Ih, aya-aya bae jeung nya. Woi. Oh, dia, woi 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 woi. Ya dulu dia dulu. Satu dia kieu. Ya ya. Ai. Ibati, tisaun. Ya karam hiu dia. Lah aing nombok kituan. Yo, kieu yo.
kalkun. Kalkun.